sadaya kocapkeun mreupeuting miasa jempling. Saurang ge eueuh nu liar ongkohan tas hujan ngaririncik. Angin ngagelebug muraikeun sora sasatoan caricangkas jeung ciang-ciang. Taksiran jalma-jalma rek liar ngarasa hoream taririseun atawa jeblog. Ongkohan sanggeus paar jali maot teh jarang aya nu kaluani kaluar ti peuting ari lain rona mah. Sabab sok loba nu manggihan makhluk nu matak pikasieun nyeun jeung watakna keung bae. Tampolana magrib keneh oge geus narumpi di masing-masing imahna. Kacaturkeun isukna malam Salasa, biwarni geus sasadiaan sasajen nyaeta. Rek babakti sakumaha papatah ti Inon nu dicaritakeun ku si Jendil, bari biwarni jeung tawa si Jendil teu boga rasa curiga naon-naon. Diturut sakumaha papatah Inon. Padahal si Jendil ge nyahueun Inon loba pakayana teh teu sabongbrong. Kasebut munyung ka ratu beurit tapi duka kumaha? Ku waktu harita si Jendil make katarik ku omongan Inon. Kitu deui indungna taksiran hayang mulus pakaya ulah diganggu ku beurit atawa ku hama sejen. Sabada biwarni nyimpen sasajen di pipireun imah. Nepi ka pukul 9:30 peuting can sare keneh. Si sinarian pituluhkeun si ganu jararauh kitu deui si Jendil. Sanajan manehna geus gogoleran ge di kamarna, can sare masih keneh nyileuk. Tapi lila-lila mah reup sare meni ujug-ujug ngaguher, siga meunang ngabeubeutkeun. Ari biwarni harita ngajejentul keneh di tengah imah bari ngapleuk nyupa. Awak dibubuligir ukur make kutang. Di luareun wawangunan meni simpe comrek nu kadenge lintang ti sora bangkong jeung bancet. Meni recet di sarada da puguh pasawahan. Harita teh tempat pasawahan bungkul. Nyedak kapeutingna keun nu kira-kira nincak ka pukul 11. Biwarni kakaranguniang nantung tuluy ngoloyong ka kamarna rek ngampi. Taksiran ayeuna mah geus karasa tunduk. Kakarage biwarni rek kreup guluprak cenah kadenge sora nu ngaguluprak tarik naker kadenge nawah ti dapur. Atuh biwarni ngorejat deui bari gegeran dengan sorangan. Tangra bebengok kucing teh ari geus wakaratak teh nya. Ngarontok beurit kitu, sok sia ngacak-ngacak dahareun we aing malah mangkaring tadi nyimpen pais pedas sapotong deui dina tetenong. Kitu gerentes Nabi Warni tuluy nyirili ka dapur bari ngahusus. Padahal di dapur eueuh ucing eueuh naon samalah tetenong gereket. Lol biwarni ngelol ka goa ceuk pikirna bisi ucing nyumput. Tapi di goa eueuh ucing jilek mak semalik maksudna mereka jero deui. Kakara ge salengkah cungung anjing babaung di pipir meni melewung. Atuh biwarni ngalenyap reuwas ari katama-tama kadenge sora manuk koreak meni asa ngayapak luhureun suhunan. Biwarni dedeheman ret biwarni ngareret kana panto anu katukang ceuk pikirna bisi can ditulakan. Tapi panto rekep da geus ditulakan ku rancatan. Sanggeus anjing jempe jerat-jerit sora awewe jejeritan matak ngahariwangkeun tapi teu puguh kadengena. Sakapeung asa deukeut sakapeung hawar-hawar. Jempe nu jejeritan disambung ku sora awewe ciciri hilang. Disambung ku sora lalaki babara katakan si ganungeuna. Jempe sora eta atuh biwarni rungah ringe. Ngadenge sora nu seuseurian jeung harita cungungung-cungungung anjing kadenge babaung ayeuna mah. Sada dihareup di buruan, keak-keak manuk koreak di sada. Meni siga nu bulak balik di kulon ka wetan ti wetan ka kulon. Di barung ku sora manuk kricit, eus mah benten. Manuk sirit uncuing meni ngelak dina tangkaranu pipireun imah biwarni. Rekot-rekot sada sora nu leumpang di tengah imah nincak palupuh rerekotan. Atuh gerok biwarni ngagegero si Jendil samarukna kaluar. Nihil? Jendil? Jendil? Okna tapi nu digegero teu nemalan-nemalan acan tapi geus sare ngagebra teu lilir-lilir. Jep sora nu leumpang teh jempe kojengkang biwarni ka jero tuluy ngelol. Tina lawang kamar ana bere horeng si Jendil mah. Ngagebra bari kerek nyegrek sare nanangkarak bengkang. Hargening hehe si Jendil teh na ari eta nu leumpang dieu saha cenanya? Cirik sora nu leumpang palupuh kadenge rerekotan. Bisa da masih Jendil rek ka dapur disangka mah. Tapi ngaguher geuning si Jendil mah. Biwarni ngagerendeng jeroin dadana geus kitu mah koloyong. Biwarni ka kamarna goloyoh ngedeng. Tapi pituluheun tetep asa jararau geus aya 10 menit ti sabada biwarni ngadenge nu seuseurian.
yang ngulempang di tengah imah olebat cenah katingali luarin kamar aya nu ngolebat harita teh sigana teh para mitra sadaya siga jelema atuh para wargi sadaya ah uguh we atuh korejat biwarni ngorejat deui ujug-ujug puringkak bulu punukna maruringkak tapi sanajan karasakeun oge maksakeun maneh tuluy turun deui tina dipan tuluy ngelol tina lawang ana breh di tengah imah aya beurit bodas sadua-dua tingkelenang meni badag naker atuh beurit bodas teh para wargi sadaya taksiran mah harita teh kilak beurit bodas malik tuluy ningali ka biwarni taksiran lamun di jelema maneh teh euleuh geuleuh itu aya beurit bodas meni baradag kitu. Nah beurit bodas di mana cenanya? Dasar sari ge taya aya beurit bodas. Hari itu si Bireret jeung baturna bari caraca ciricit. Edas itu narangtung ayeuna mah. Lucu beurit edas. Eta siga siga keur siri cium ah. Nyan lucu asa kakaran eleuh beurit bodas kararitu. Cek Biwarni kawas teu sadar ngadon gegerendengan sorangan. Bari seuri keur kitu guluprak ditepas sadan ngaguluprak. Biwarni ngareret kana panto hareup barang ngalieuk deui maksudna marek nempo beurit bodas. Sakiceup tadi ge beurit bodas geus ngiles teu kanyahoan ka manak parolosna. Har, na ka mana beurit bodas tebet eueuh geuning? Gerentesna deui. Leungit beurit bodas ngong kadenge sora lalaki ngomong. Ngan teu apal kana sorana duka sora saha pokna teh kieu. Ngadnarima manghormat anyeun bunga ula. Bunga ula ni aping bagaya anyeun. Moal murung mulus, moal murung kajanian. Hayang melak naon-naon, moal murung jadi mulus rahayu. Moal saka ula terus disuguhan bu anyeun. Kitu nu kadenge ku Biwarni. Harita disambung ku anjing babaung meni melewung. Mungaran mah Biwarni rewas harita teh para mitra sadaya. Barang ngadenge sora anu nyarita kitu. Tapi sanggeusna mah ngarasa bungah sabab pakaya bakal mulus bakal kaalah. Akhirna Biwarni gede kapercayaan kana papatah ti Inon. Gerendeng Biwarni ngagerendeng jeroin dadana. Nuhun eyang, nuhun karuhun. Panghormat abdi katampi kalain pakaya abdi bakal mulus bakal kaalah. Mugi sing saterasna dipangjagikeun ku Eyang supados pakaya abdi ulah aya nu ngaganggu. Kitu dina gerentes sate Biwarni. Make nyebutkeun Eyang jeung karuhun sagala kanu nyarita tanpa jiring. Disangkana mah karuhun padahal mah yakin nu nyarita teh siluman bari teu diperhitungkeun pibalukareunana engke di akhir. Lamun teh mah Biwarni terus nurutan model Inon. Sedengkeun si Jendil mah jongjon ngageubra teu lilir-lilir. Geus kitu mah kakara Biwarni ngampih deui ka kamarna. Terus sare sabab harita geus peuting pisan anu kira-kira pukul 1. Tuna nu keur sarare antara si Jendieu jeung Biwarni indungna, caturkeun tilu urang rona nu keur ngadurukan hareupeun gardu. Bari ngawarangkong ngaler ngidul, sagala diceritakeun, pokona mah nyaritakeun urusan pakasaban. Nu saurang nyaritakeun perkara pakaya bari tiluanana ge ngalegot kana kasusah. Cek nusa urang genah keneh jadi kaum kuli. Sakitu sakieuna puguh panghasilanana. Cek nusa urang genah keneh nu dagang. Cek nusa urang genah keneh tani. Padahal nurutkeun kana karipuh mah tiluanana ge sarua pada-pada ripuh. Digawe rajin meunang panghasilan tetep teu bebas teu bisa sakama-kama kalawan di bawah parentah. Nu dagang kudu boga modal bari leuheung payu atawa aya untung da keuna ku rugi. Itu deh kaum tani sajabati make modal teh samodel meuli gemu. Jaba kudu meruhkeun macul atawa ngagaru. Bari geus dipelakan cantang tu ka alah hasilna. Tamahna mah ceuk itu kudu kana naon ceuk ieu kudu kumaha? Akhirna saurang katelah Mang Emen ngadon nyaritakeun Inon. Teu nu keur meujeuhna senang hate mah euy lindang ti si Inon euy. Nu tadina mah ripuh leuwih ti urang atuh manehna teh. Ayeuna mah katingalina meni siga nu tibra hees ngeunah dahar. Imah weweg sakala kasan, imah duduk janela pakaya beuki nambahan bari teu weleh ka ala. Pamajikan reunceum ku perhiasan atuh anakna. Geus rarumah tangga bari aral usahana maraju. Nah, ari urang atuh rajeun kasebut boga pakaya teu weleh ngarahuh teu weleh aral. Malak itu malak ieu tara kajadian. Tapi si Inon mah malak naon teu weleh jadi ngadatangkeun panghasilan atuh. Cek Emen
Pok batur nusa urang katelah Yoyo Mairan bari ngorehkeun durukan. Geuda jeung sanjana si Inon mah. Di deuleu-deuleu meuni siga nu tenang pisan euy namunjung kitu. Cek Yoyo boga timuru ka dinya. Nya sugan manehna mah teu sabong brong euy. Da sapiraku ari sawajarna bisa senang kitu. Tapi dewek mah kagetna teu ku eta we saumur-umur can pernah katingali ngagini. Kamana-kamana pakaian sarua we jeung urang. Sugan boga pakaian alus dah henteu si eta mah. Emen Mairan kana omongan Yoyo. Lah keun bae bari nage usilan teuing kana urusan batur atuh. Rek munyung rek kumaha kumaha da keur-keur na atuh barina oge. Karta nempas kana omongan Yoyo jeung Emen atuh jep. Carempe saurang eueuh nu ngaromong. Sanggeus ngaromongkeun Inon heuleut sawatara menit cungungung-cungungung kadenge anjing babaung hawar-hawar ti jauhna. Tapi ronda nu tiluan, jong-jong nying hareupan durukan sigana teh teu ngarasa keung, teu ngarasa sieun. Ku sora anjing babaung, sabada masyarakat di eta lemur tara manggihan deui makhluk nu matak pikasieun. Dianggapna ku masyarakat di dinya anu kasebut jurig atawa ririwa teh geus eueuh. Jempe sora anjing babaung tukangin rona nuker ngariung durukan deh. Aya saurang jalma nu teu kanyawan torojona ujug-ujug e tukangin rona we. Gog eta jalma cingogo kalawan nyarita sorana semu ngosom. Namun marani hayang mulai si Inon. Pek turutan kumarani asal marani daik di botul dewek. Oh. Atu rona nu tiluan temeh bareng pada ngalali. Lenyap hatena tinggal lenyap terus ting korejat narangtung. Tiluan anak malalunur bari panonting parencrong. Kana beungeut eta jalma barang diteges-teges. Si horeng Mang Arjali nuti heula geus korban di roga hala ku beurit. Bekilila katingalina rupa beungeut Mang Arjali matak pikasieuneun jeung matak pikagilaeun. Panon nu sabeulah buncelik nu sabeulah deui kongkolak na ngolohkor. Ceuli duanana rawing beuheung ngolohkor berbeui-berbeui. Tina beuheung kaluar getih ting berbeui harita teh. Nyarak celakan bara katak siri meni siga nu ngeunahna. Nganya geuneul manjang mula nu sia mulah nyeui nganyeukeun. Pasangkeun jeuling ka ulah nu anyana. Enyawangan gian ku jeuli anika. Kitu para mitra sadaya caritan eta makhluk anu mangrupakeun Mang Arjali. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso. Atuh para wargi sadaya, rona harita barang ningali makhluk jiga Mang Arjali.
Rona nutiluan lengit di temah wadi ngadon tinggar wak bari timbalet cire sewang-sewangan. Nusa urang mengkol kabelah kidul, nusa urang kabelah kaler. Palebah kebon awi gok paamprok itu sieun ieu sieun dua nana tinggar wak. Cek nusa urang nyangka jurig menggatan jalan, cek nusa urang kitu kene. Beretak lalumpatan di katukang sedang emen harita tului di udag-udag kujurig namang arjali, bari teureun-eureun cocorowokan. Bareng harita si jendil lilir manehna ngadengieun sora nu gogorowokan. Korejat si jendil hudang kalawan teu mikirkeun kana ngaon-naon. Cegana keris kujang pamere ti akibiran tak tului ngalaan tulak pantu. Duka kumaha harita si jendil gede hate make turun kaburuan. Kabeneran emen lumpat na teh kaburuan si jendil sabab caang ku lampu lantera nu ngagantung. Dina panyaweran harita emen ditewak leungina ku si jendil kalawan ditanya. Kunaon mang emen? Aya naon itu? Enam mang ini? Aduh ampun. Ampun kuring mah. Coba ke dosa ampun. Mah ampun. Cik emen ngadon ampun-ampunan bari ngadegde. Atu awak renghap ranyug napas harita teh ngahegak puguh we. Si jendil ngerasa kaget ningali pola emen gitu. Sing tenang, mang, sing tenang. Ya mah kuring jendil, ya kunaon, mang. Kok ceritakan kunaon, mang. Si jendil netep seke. Aduh, jendil itu. Nya kuring jendil, ya gitu, ya naon. Aduh, mang tulungan il. Mang dibobari ku eta. Tenang, mang, ceritakan sing jelas. Dibobari ku eta, mang. Cik emen kakarasa gitu bari ngali. Anak breh nu tadi teh katingali makhluk. Itu kan dia bala. Aduh, ini amang siun. Emen ngagoak bari celeng luncat ka tepas. Gilak si jendil ngalieuk anak breh makhluk nu matak pikasieun. Reg eta makhluk teh ngarandeg bara katak seur. Nguanyian musia madai nyengdeli ai. Ya mun jadi gantian muainik dibawa migun mandur. Okna tului mureleng ka si jendil. Sedang emen nyulusup kana kolong babalean di tepas. Saha anika teh manusa tua jurig? Lamun bener anika manusa saha ngaran anika? Sabalikna lamun jurig atawa siluman. Nah jeung di mana tempat anika teh atuh saha? Si jendil bener-bener kawilang wani nying hareupan makhluk sarupa kitu matak pikasieun. Ngabunya Arjali. Okna nyebutkeun ngaran Arjali. Oh. Baruk Mang Arjali ieu teh Mang Arjali kapan Mang Arjali mah geus pindah alam ieu. Geus teu sawujud jeung kuring, na Mang Arjali mah kene moongan rek nganiaya manusa nu masih kene kumelenang di alam dunya. Sok geura balik ka ditu ka alam anu geus diancikan ku Mang Arjali bari nage. Cek si jendil saolah-olah ngusir. Muai, wah muai, lamun jadi matak yang jadi ngawulah di gantian. Lamun jadi gantian alamat dihakan gameh ku ngawulah. Tema juridnya Mang Arjali ngancang. Oh, jadi Mang Arjali itu mau munurnya? Muai, saya dung-dung matak yang jadi ngawulah di gantian. Lamun Mang Arjali itu dek ini. Tarima ya ti kuring. Cek si jendil para mitra nyantongan keris. Pamere ti akibiran tak kujang teh. Burinyai tina tungtung keris kujang. Kaluar cahaya buburinyaya. Tapi juri Mang Arjali babara katakan panon sabelah si garek biji. Nihakai nyamu ngaunya. Okna si garek newak tapi si jendil cukup rikat. Manehna gentak luncat ka gigir. Kilak jeleng si jendil luncat ka beulah kencang. Kilak si jendil malik bareng jeung kitu congok keris kujang. Ditojokeun kana palebah beungeut jurig Mang Arjali sabrot tina congok kalu-kaluar seuneu nyebrot. Kuak jurig Mang Arjali ngagoak tarik pisan. Bari nungkupan beungeut sedang congok keris ditojokeun deui ka palebah awakna. Kuak jurig Mang Arjali ngagoak leuwih tarik batan tadi. Malah tului gagara bagan bari munur sakujur awakna kabulan kusin. Saki ceples eta makhluk nu disebut jurig Mang Arjali ngiles. Muka denge ukur sorana gogoakan kitu ge hawar-hawar si ganuges ngejacau. Harita si jendil para mitra ngahegak bangun capenaker. Gesidik eueuh mah kalacat si jendil unga katepas harita teh. Luak lieuk nempoana emeh emang emen eueuh. Ceg si jendil kana lantera nu ngagantung dina panyaweran.
Geus kitu ngadamaran ka kolong babalean, ana breh ka sampak Mang Emen keur nyempon. Dina kolong babalean ceg suku Mang Emen sabeulah dicekelan maksud cijeni rek diguyahkeun. Da tu gorowok Mang Emen ngagorowok ampun-ampunan. Samarukna nenyeklan kana suku teh juri. Sanajan Mang Emen kasebut geus kolot. Ari ku sieun mah komo bae. Aye mah bari jeung aya nu nyeklan kana suku nepi ka teu karasa ngompolan maneh. Calana ribeg ku cai ompol harita teh. Di kuring mah kuring Mang Emen jendil ya mah geura kaluar atuh da geu naon-naon ayeuna mah. Jurigna geus kabur. Cek si jendil atuh geus disebutkeun kitu mah kakara Emen bijil tina kolong babalean. Awakna ngadeg-deg beungeut pias konea siga eueuh getihan. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Mitra sadaya, sakumaha nu kauningnya. Harita Mang Emen bijil ti kolong babalean awak ngadeg-deg beungeut pias konea siga eueuh getihan. Mun geus eueuh jurigna janjeun. Emen nanyakeun bari masih keneh ngadeg-deg siga nu nirisan. Ngan geus eueuh geus mabur mang. Aduh. Gusti mah agung nuhun janjeun mang ditulungan. Siga lamun mang tilu opat ka dieu mah leuh. Teu papanggih jeung maneh geus pasti we mang teu korban euy jadi mamangsa jurig nu bieu meureun. Cek Emen kareuwas geus rada leler asa disambung umur lain bobohongan. Geus tong papanjangan urusan bieu mang lah ieu mah kuring rek amanat ka Mang Omat balik cacarita ka inung kuringnya tina perkara kajadian bieu. Inung kuring mah sok bari leumpeuh Yuni bisi manehna soakeun ke si jenil ipat-ipatan ka Emen. Moal mah mah rek ngomong sasaha Mang Manil. Ayeuna mang rek milu ngararep sabeuting ieu mah. Sabab balik ge mang teh teu ludeung. Kajieun subuh-subuh we mang bali. Tuna naon rek ngendong mangan omat di mana ilung kuring nyaring ulah rek cacarita. Yeuh geura mah kajero bisi tiris mangkaning angin saking ngahiliwirna. Cek si jenil. Geus kitu mah tuluy ka ari mah kalawan pantona ditulak. Ku si jenil, koloyong si jenil ka kamar nyokot angel sasiki keur si Emen. Keur Emen bisi tunuhkeun apunten keur Mang Emen. Pokorna geura sare mang, sabab beuting keneh teh. Cek si jenil nitah sare. Atu goloyoh Mang Emen ngedeng kitu deui si jenil asup ka kamar sabab tunuh kene. Sedeng Emen mah nyileuk wae teu daek reureup rajeun geus ngalenyap nyah beunta deui.
malah make gegebegan sagala taksiran inget keneh kana kajadian dulu. Akhirna menepi ka bedug subuh emen teu sakarejep-karejep acan. Korejat emen hudang deui tuluy ngageger ngagegero si jendil laun teu hararese si jendil hudang kaluar ti kamar. Iya, Mang Merek balik we geus beurang ye. Sekali ini Mang nganuhunkeun kana pertulungan ti manehna nya. Emen bebe jarek balik. Nya sawang suhuna Mang pek atuh rek balik mah da geus rayrayan geuning. Tema si jendil balik kulut trak manglaankeun tulak panto. Cerut emen turun tuluy ngalewas balik. Atuh si jendil teu sare deui manehna tuluy mirun seuneu. Bari nagenkeun saeng naheur cai teu lila. Indungna geus nyaring malah init katampian sabab di luar geus caang. Geus kadenge suara manuk raricit di sarada, manuk saeran meni bege. Isukna poe Salasa kira-kira pukul 6:30 sabada si jendil balik ti tampian. Malah candi baju-baju acan harita teh di luar sada sora lalaki ngoraken. Ngagegero si jendil meni tarik puguh we. Si jendil kaget atuh. Eukeur mah eukeur peuting tas aya kajadian perkara emen anu ngarona dibeberi ku jurig Mang Arjali. Ayeuna aya nu ngagegero matak Mang Hariwang. Sirilik si jendil kahareup muka panto ana berai horeng si Taslim. Katingali meni haruhareho. Aduh. Maon eta meni matak Mang Hariwang keunaker? Cocorobokan sagala matak naon unggah atuh da teu diculakan aya naon mungkin. Cek si jendil bari ngibir-ngibir ka meja. Aduh. Ari mana geus ngadenge meja dieu? Ari meja urusan naon, Dim? Si jendil neuteu. Maki wiranta bubus. Tema si jendil bangun nu geumpeur. Balik ilang ngomong teh Lim, kaos nu teu hideung nakernya. Gundam tawangin si ilang teh kaos nu teu matak jadi dosa we. Astagfirullahalazim. Sing busung sumbah nage nyaan. Aki wiranta bubus yeuh. Bieu jam genep maot nage. Tema si Taslim. Untung sok heureuy Lim, sing cabok sok aing. Ilmu teu naon-teunaon majalakeun maot, teng doraka ilang teh. Si jendil tetap dipercaya karena omongan si Taslim. Ini, kira dewek sok ngabohong, kira sok ngabobodoh ka ilaing. Dewek ngarti, lamun jelema nu sok ngabobodoh sarua jeung nyeun pidosaeun atau pidorakaeun. Dari jelema doraka teh ngeunah kitu. Ya jendil, mimiti mah dewek teh teu percaya ka wejaan ku tatangga nyebutkeun Aki Wiranta maot. Samalah ku dewek dicarekan beak bersih sabenteu ngadenge gering-gering acan atuh. Mala urang kapan kamari tas ti Aki Wiranta. Anu ngabejaan teh ngagusur leungeun dewek supaya dibuktikeun. Bareng nepi kaburuan imahna Aki Wiranta nya we di imahna teh loba jelema geuning we. Atuh kalacat we dewek unggal ana bereh teh heueuh we Aki Wiranta maot. Cenah mah jam genep maotna teh. Ku dewek sakedapan mah teu lemek teu nyarek ngahuleng we ari batin mah ceurik. Geus kitu dewek inget kana carita Aki Wiranta. Yen manehna nyaritakeun rek balik ka sarakan poe Salasa. Irong teh nyarita ki sarua jeung rek mere silib ka urang duaan euy. Cik Taslim ngajelaskeun bari sorang ngageter si gadi barungku sedih. Cing nama tu jeung dewek ka ditu ah. Awas ieu ngabohong gablog sia ku dewek. Cik si jendil. Masih keneh cangcaya. Jerut tarurun tuluy ngaleos rek ngayakinkeun kana omongan si Taslim. Barang nepi ka imah Aki Wiranta nya we loba jelema di dinya teh. Harita si jendil teu kungsi punten kana araya ngan kalacat we unggah kebat ka jero. Kasampak Aki Wiranta nu geus ngabanusan teh keur pada ngaririung ku tatangana. Geus kitu mah kakara si jendil percaya. Gek manehna diuk ngareneng jeung si Taslim. Inna lillahi wa inna ilaihi rujiun. Aki hampura kuring. Teu sangka teuing we Aki baris ningalkeun si horeng. Aki nyaritakeun rek balik ka Sukabumi teh nya eta we rek balik moal bisa panggih deui jeung sarerea. Hampura kuring Aki, muga-muga Aki murung mulangna ka alam barja masih diterima iman Islamna. Dihampura dosa perdosaan anak Aki nu gede nu leutik kalawan dirgakeun dicaangkeun di alam kuburna Ki. Kitu gerentes hate si jendil bari carindak-dak ngarasa sedih. Bari teu disangka-sangka Aki Wiranta rek maot. Ret si jendil ngareret ka saurang lalaki tatanggana Aki Wiranta sarta nanya. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso. Thank you.
mitra kaum dangu, harita para wargi atuh jenisi jendia nanya. Pang hari cusarti ke saya ngebejaan acan? Gus biar ku baru dak, tapi ku teing mereka dia duka moa. Sebab nyi sarti ge keur aya nu karasa cenah duka teuing ari salakina mah. Sebab diwejaan ge ku barudak teu nembalan-nembalan acan. Tema tatangan Aki Wiranta. Pira ku deui Kang Inon teu ka dieu onoman mah koslin kolot we, cek taslim siga nu keuheul. Lamun teu ka dieu mah geus we urang urus ku sararea lah samalah ayeuna mah urang maranian heula tuh. Cek si jendil pok saurang lalaki tatangan keneh Aki Wiranta. Nanya demi katelahna Sarkosi. Nyatana naon rek dimandian heula oge. Ngan di mana geus meunang ngamandian ulah waka dibungkus sumawana tuluy dikubur ayeuna. Tungukeun heula kula wargana. Nepi ka pukul 10 telatna pukul 11. Lamun Inon eueuh bae nepi ka pukul 11 prung we kalubur. Tapi kumaha sarerea satuju henteu? Cek Sarkosi nanya heula. Kana pamadegan sarerea celengkeung si jendil. Meh bareng jeung taslim pangheulana nemalan. Lamun deui ka pukul 11 Kang Inon eueuh wae malah ka dieu terus wae lah kubur, keuna kuring tanggung jawab. Oh. Nah. Geus kitu malayon Aki Wiranta digarotong ku opatan dibawa ka pipireun imah. Harita geus nyampak cai aya sababaraha emerna jaba jolang opat siki parin. Atuh geboh geus sadia teu hararesa tuluy di mandian. Atuh mayit teh para mitra. Samalah si jendia jeung taslim katut nu dua urang tatangana marilu ngamandian nepi ka beresna kalawan geus dibawa deui ka imah. Goledag layon dikadengkeun bari diruruban ku samping kebat. Sedang dua urang lalaki keur nyadiakeun pibungkusinana. Eta kabeneran geus aya boehna mah? Cek taslim kanu keur ngatur-ngatur boe. Lah nya eta jang lamun dipikir ku salancar mah keur emang ge lain ngupat malaikat. Kamari emang bareng ngaliwat ka dieu tas ngala daun cau. Kasampak awi Ki Wiranta keur ngajajentul we dina golodog nya manehna teh ngagero-gero ka emang. Kancang ku emang disampeurkeun kalawan ditanyakeun maksudna. Pokna teh menta dipangmeulikeun boe 10 meter bari ngasong-ngasong duit. Atuh emang teh samemeh narima duit teh ngahuleng heula. Emang ditanyakeun keur saha aki meuli boe teh. Teh mana teh keur sasadian aki bisa dimangsa ku rumpak caringin beurang peuting jeung urang ngabarubahkeun kana jadi incu. Aki boga duit pamere ti barudak di dieu sok dikumpul-kumpul cenah kitu. Geus kitu mah emang teh tuluy init ka pasar meuli boe 10 meter aya sesana 600. Bibikeun teu daek narima anggur disesepkeun kana pesa kampret mang majarkeun teh. Ieu mah lain muruhan tapi ngajimatan cenah ka ilaing kitu. Nari tadi waktu emang geus kata mereka tampian ngadenge weja Aki Wiranta mau. Sakedapan mamang teu percaya atuh. Barang dibuktikeun ka dieu nya we nyampak teh keur disinghareupan ku tiluan. Ceuk nu ngatur-ngatur pibungkus. Lain ku kitu sigana mah aya samodel. Moal aya we samodel Aki Wiranta siga geus nyaho baris pibalikeun ka alam barja. Okna deui. Enya tumang lah kuring teu nyangka satungtung buuk Aki Wiranta baris muat poe ieu. Ari ka kuring mah jeung ka taslim kamari nyaritakeun rek balik ka Sarakan ka Sukabumi. Cukan teh nyawer balik ka Sarakan bari ceuk Aki Wiranta rek poe Salasa. Soreng geus mere tanghara, mere beja ngan kuringna we nu beleguh. Sambung si jendil bari teu weleh carita. Waktosna seueum. Dugi ka dieu heula para mitra sadaya carios nyambung anu judulna nyaeta Beurit Bodas. Didongeng karangan Watatang dina bagian ka-24. Insyaallah enjing urang teraskeun deui para mitra ka bagian 25. Sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permisi.